banyak sabar dia. Bolanya murid daripada guru urang almarhumah di dieu nu diturunan torikoh tadi dia tak sabar dia. Aya nu jelas lain di zaman. Nu jelas lain di zaman. Murid dicariin di dieu anu boga torikoh tadi dia tak sabar dia langsung ke guru urang di dieu ieu teh ya. Almarhumah kulanya hok kiai nasi asuhnya nyaho bol. Masya Allah, hadirin wal hadirat rahimakumullah, mantakan yalah pergerakan ini akur begitu bejeng penyung ieu teh pengarang karya kita Batur Muhyidd Zainuddin anu disebut Zainuddin Sami. Mudah-mudahan mustajabu dakwah di dieu pun mustajabu dakwah, mudah-mudahan terus Imam Zainuddin berdoa dan berdoa insyaallah sampai tadi muncul kembali para ulama-ulama seperti guru-guru almarhumah. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insyaallah guru-guru bakal melahirkan terus cucu-cucu-cucu-cucunya keturunan anak ieu mustajabu dakwah anu dimabrukeun ilmuna ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bakal muncul kembali anu seperti Zainuddin Sami, kemunculan Zainuddin Sami, kemunculan Zainuddin Romi sampai terus weh ieu sampai datang kaeuna di wilayah Konani ieu henteu pernah terputus daripada keturunan itu. Insyaallah keturunan guru-urang pun moal terputus dimunculkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang kawihan kabeleteran ilmu daripada guru urang, amin, sehingga dibere kamabrukan jeung kamanfaatan ilmu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tahiyalah anu dinilai sama jadi. Kenapa isin jangan isin.
Tapi insya Allah betapa luar biasa gagahna panitia urang wari, terus ngahimbau ke seluruh para alumni jeung sabar jabana ieu mah asana ku Kiai Haji Thoyyib bisa kula ke anggeus. Lantaran namun orang memperhatikan, masya Allah, kula kamari ditasken, ternyawan jamal katasken kan, ditasken teya ibu kota Uzbekistan, Jakarta nak namun diurang, ternyata ayah wali agung manusia sangat luar biasa, didinya ayah wali anu disebut Syekh Suhrawardi. Masya Allah luar biasa, tapi kula bingung kok Imam Suhrawardi aya di dieu. Terus kula nyiaran. Sedengkeun sanyaho kula teh ya, Imam Suhrawardi pendiri daripada Thoriqoh Suhrawardiyah ya aya di dieu. Ternyata Syekh Yetia anu aya di India anu sangat luar biasa pendiri daripada Thoriqoh Suhrawardiyah ngabogaan murid anu sangat agung anu ngaran Syekh Shihabuddin. Kemudian Syekh Shihabuddin ngabogaan putra anu sangat tohara dikirimlah ka wilayah Uzbekistan. Ieu di Uzbekistan nyebarkeun Thoriqoh Suhrawardiyah anu ngaran Syekh Zainuddin bin Syekh Shihabuddin. Ya Allah, hebat amat, sangat luar biasa. Begitu terus kukulah ditelusuri, ternyata ieu teh muncul di India anu ngaran hapur ke jeung Syekh Zainuddin. Masya Allah, Syekh Zainuddin bin Ali ieu nu sangat pohat. Kemudian boga wafatlah boga anak tetapi jatuh. Kemudian lahirlah anak nadi incu berarti ngalengi wahai jamal bisa ngalengi ngalengi incu saya duduk dia ngalengi. Masya Allah. Kukula terus diteliti horenganan akur jeung Ki Jamal barang dipariksa ari Ki Jamal mah aya di naranda. Tuh, saya Zainuddin boga incu teh kuhara luar biasa begitu datang deui ka India beulegedeg jadi ulah mude kuhara ngaranna akur jeung bapak kolotna Zainuddin. Masya Allah, maka ia begitu tebe nyana mengarang karya kitab anu sangat populer di dunia sampai datang ka urang ka dieu ialah kitab Fathul Muin karya Imam Zainuddin cucu daripada Syekh Zainuddin bin Ali, maka diberilah gelar Zainuddin Sani kemunculan Zainuddin kembali. Masya Allah, alhamdulillahirrahmanirrahim. Sampai kamu dan diri Syekh Zainuddin anu sok populer deh disebut Mahdum, Syekh Zainuddin Mahdum, atawa sok di populer deh Syekh Kanan Zainuddin, atawa populer deh Kanan Mahdum Zainuddin. Ia anu sangat populer ayakna di India Selatan. Boleh mana dia ya terlalu dekat Selat Lengkong. Iya, India Selatan di wilayah Malabar, maka di perkampungan Ponani. Ponani, lain Ponani. Ponani di wilayah India Selatan. Didirilah Syekh Zainuddin mendirikan masjid anu sangat luar biasa. Maka ketika terjadi rumuh harap kaget saantero wilayah Malebar karena
datanglah ulama besar, tadinya dia Ibnu Hajar Al-Haytham, Ibnu Ziyad, datang ternyata ia adalah guru-guru. Nah, waktu pir mondok Imam Ibnu Hajar tenyawa dia incuk jadi nyumput tawadu luar biasa masal percis nih kalau saya tidak malta madu buka hiji jadi tongkol-tongkol ini tawadu gusi lalu tegas Imam saya ini sangat tapi tawadu nak beuh populer banget tak iyalah anu kurang dikaji kitab Fathul Muin adalah karya ulama besar muncul Imam Zainuddin bin Shihabuddin di wilayah Tashkent, di wilayah Uzbekistan, muncul di India Imam Zainuddin cucu daripada Syekh Zainuddin bin Ali anu sangat kohara sehingga bergelar ialah Mustajabu Da'wah sarua memegang tarikhah suhrawatnya. Masya Allah, nyekal terima suprawatnya. Maka Imam Zainuddin ngomong ke murid-murid kaula, anu hintena hijik ke kalmu piki, hijik kalmu tasawuf, ia mual bisa mabung ke ilmuan. Masya Allah, mual bisa mabung ke ilmuan. Hartina tetap diberi mual diberi cahang anu tadi cape aspuri ngebogaan senter dasar luar biasa tuh hadirin dalamirah terhimakumullah. Begitu terus kau lagi baca pergerakan Syekh Zainuddin anu sangat muhara luar biasa muhara terus be. Masya Allah iya percis perjalanan ke jengguru dan almakulah ini ya bagus. Tuh hadirin rahimakumullah, Syekh Zainuddin ialah anu sangat luar biasa sehingga di wilayah Al-Malebar diangkat sebagai hakim agung. Tapi sanajan nyana sebagai hakim agung tetep lempang suku bae nya. Henteu naik mah. Meja na baju na geus kadang-kadang jinjet make baju. Make kaos na geus kadang-kadang geus bolong kaosna. Akur teu jeung guru urang. Pecis kan. Masya Allah kababayang geus kalau lamun keur dikobong guru urang tatarak-tatarak bae ka masjid. Baju lagi jinjak untuk pos lagi jamal nang ngeriska Masya Allah kadang-kadang pula tuh kadang-kadang datang ke ayah katanya guru urang kaya iya baju urang kaya kaos nantar Allah. Masya Allah itu dudukin ku kesederhanaan lu sangat paham cicing di masjid ngeluk. Masya Allah iya kan akur biasa jadi murid nak kei jamal kalau mengukir kalimat tutang cicing akur iya Allah matakan sang guru Syekh Imam Zainuddin ngomongkan siaran sanggis na cicing imah pula cicing biasa terus siaran nyaran guru anu bener-bener kolnya itu yang ngaberesan kolmu sebab tadi kalau orang tulis mungkin ia mual ayam salamat ilaman atau Allah di polbi sambil hanya anu polbu na salam lain ilaman atau Allah di pikir azim lain atau binahin azim ketika orang diberi anugerah wa Allah ilmu nahu hijike jeung ilmu tasawuf ilmu fikih hijike jeung ilmu tasawuf ilmu naombe hijike jeung ilmu tasawuf insyaallah urang diberi berkah karena ketika urang terus selalu mengingat Allah bakal makin merendah diri urang makin merendah diri urang karena urang tayana naon di hadapan Allah subhanahu wa taala lamun urang kahalangan ngukur ka Allah ngukurna ka ustad-ustad ka kiai-kiai pasti bakal kataker bae urang ngomong ge kataker saeta tak ukur saeta akhirna kiai jadi tukang ukur jelas
atau sorajeng calok berarti kan? Kaya lemun kiai nusok naker-naker ngukur-ngukur keilmuan batur, iya kiai calok berarti. Mentakan yuk murid daripada guru urang almatpura, iya lain tipikal calok, lain tipikal tukang ngukur, urang nuturkeun guru urang semakin menunduk di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sang guru urang di dieu sanggeusna istiqomah mencari guru mursyid. Terus kasababaraha hakian datang moal dibujaan. Bola nyaho hiji-hijina nu pernah didatangan guru urang almarhum. Kemudian sampailah ka Cilongok ka Abah kaula. Sep takarang datang langsung digerokin ku Abah kaula. Sup siamah ulah kadieu. Kaditu siamah kacidahu. Berangkat. Ulah kadieu lain bagian anak. Kaditu kacidahu. Geus berangkat ka guruuran almarhumah di dieu kacidahu teh di atas parentah almarhumah Abah sepuhna. Semantakan terus datang ka maot mah ka hadang di ditu dicidahu. Samajan mabur jeung mamak salajan masuk guru urang di Cidahu almarhumah Abuya Dimyati ieu dina tokoh sajiriah tapi merek ka guru urang mah di lain sajiriah podiriah wadah sabadiah kunaon perintah di Cilongo eueuna mah kan sikina ye masyaallah. Iya lamun hawalan teh sok aya hawalan. Teh jadi kirim nyeunjeut hayam. Kemudian terus deukeun ka santri hawalan. Ulah sok dikiriman, ulah bebeja ka sasahatna hawalan. Tah sagede almakula di dieu guru urang meuneh luar biasa nyekel tarikoh na qodiriyah na sabandiyah di Abuya Cidahu pohata luar biasa ngayakeun hawalana susumbutan ari pijama beung masyaallah aing deung manah iman aing deung hawalan pohata luar biasa macak ka guru urang di dieu jelas. Jelas, matakan ialah mula sampai suram urang teh. Yuk, senter teh urang teh melalui urang siaran senterna seperti guru urang di dia almarhumah mencari guru teh terus ambulan datang ke sampai ditundukkan ulah kamalanas. Maka itu nyahuin itu di Cidahu nak matakan ialah nyekel podiriah wanak sabandiah. Ulahnya murid daripada guru urang almarhumah di dia nu diturunan tarikoh qodiriyah na sabandiyah. Aya nu jelas leuwih jamaah. Nu jelas leuwih jamaah. Murid dicariin di dieu anu boga tarikoh qodiriyah na sabandiyah langsung ti guru urang di dieu ieu teh ya almarhumah kula nyaho kiai na si A sumeuna nyaho kula. Masyaallah hadirin wal hadirat rahimakumullah mantakan yeulah pergerakan ieu akur jeung penyun ieu teh pengarang karya kitab Batul Muhyid Zainuddin anu disebut Zainuddin Sami. Mudah-mudahan mustajab dakwah di dieu pun mustajab dakwah mudah-mudahan terus Imam Zainuddin berdoa dan berdoa insyaallah sampai tadi muncul kembali para ulama-ulama seperti guru-guru almarhumah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Insyaallah guru urang bakal melahirkan terus cucu-cucu-cucu-cucu na keturunanana ieu mustajabu dakwah anu dimabrukeun ilmuna ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bakal muncul kembali anu seperti Zainuddin Sami, kemunculan Zainuddin Salis, kemunculan Zainuddin Rome sampai terus we ieu sampai datang ka ayeuna di wilayah Konani ieu teu pernah terputus daripada keturunan itu. Insyaallah keturunan guru urang pun moal terputus dimunculkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang kabihan kabeleteran ilmu daripada guru urang. Amin. Sehingga dibere kamabrukan jeung kamanfaatan ilmu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tahyalah
anu di wilayah dataran daripada India terus ke Belgia dan Gujarat, kemudian benua India anu nyambung karena benua anu sampai ke Madura itu Samudra Pasai, nyampailah ke urang di Aceh, di Aceh terus ke Palembang, di Palembang datang ke Ayeuna Imam Zainuddin Al-Malebari diperkirakan lahir tahun abad ke-8 8 Hijriah. Geus berarti wari tahun 1400-an berarti geus 600 tahun, geus 600 abad. Seiring geus lahirna wali songo di urang. Mudah-mudahan urang kabehan kabel kata berkahan ku para wali-wali Allah, ku para guru-guru urang. Mudah-mudahan kembali terus dimunculkan para ulama-ulama. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ketika terus kurang diperhatikan sang junjunan Allah ngomong dari ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, betapa pohara luar biasa ucapan sang junjunan ketika khalifah kaopat Sayyidina Ali karramallahu wajah ibu kota di Madinatul Munawwarah dipindahkan ke wilayah Irak. Ternyata Irak dikelilingi oleh 8 negara, maka ia Islam terus berjalan ke berbagai, kemudian itu ke Eropa sampai terus ke Afrika, kemudian dunia terus ke Asia menurut melalui jalur sutra di Iran, kemudian ia Turkmenistan, kemudian Uzbekistan, kemudian Kyrgyzstan. Kyrgyzstan adalah wilayah dataran Cina. Kemudian Gujarat geus masuk wilayah India, sampailah datang ka urang ka Pulau Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi kehendak Allah anu sangat luar biasa. Per 700 tahun baheula muncul Iskandar Zulkarnain. Sanggeusna Iskandar Zulkarnain 700 tahun lahirlah sang junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah lahir Kanjeng Rasul, Islam di jalur sutra yaitu ya dihancurkan ku bangsa Mongolia, maka lahirlah sang pejuang anu sangat luar biasa Timur Leng atau Amir Timur anu sangat dahsyat kembali membangkitkan keislaman anu sangat wahara dilanjut ku cucukna bulu bek, tapi nasib kembali di wilayah jalur sutra dihancurkan dia Uni Soviet sehingga seluruh pondok pesantren dibantai, dihancurkan masjid-masjid, dihancurkan, datang ke ulama kiai dibunuh. Di Uzbekistan ayah gunung disebut Jabal Ulama, disitulah dibantainya para ulama-ulama sehingga wilayah anu baheula melahirkan waliyun min auliyaillah kutubul aulia, wilayah anu melahirkan sang ulama besar datangkan ia dua generasi bodoh tidak bisa membaca Al-Quran ngeskewe terus ya, Masya Allah sang junjunan alam mengucapkan pejuang Islam bakal dibela di wilayah dataran timur. Seluruh ulama jeung para wali ngistikharah timur dia adalah Indonesia saat ayeuna. Masya Allah ternyata seluruh dunia wari bertamu kehilangan para ulama-ulama. Jejak-jejak daripada ulama-ulama salaf sudah dibantai dan dihapuskan. Nu masih ayat wali hanya di Indonesia. Masya Allah urang kabehan bersyukur alhamdulillahirabbil alamin. Kula nu mandat ngomong masjid nu ngawal kula kamari menembus 4 negara itu adalah tentara rahasia Rusia. Tentara rahasia Rusia Syekh Shodiq bin Syekh Yusuf 5 tahun katukang wafat di wilayah Uzbekistan. Dia adalah ulama besar di Kyrgyzstan sampai datang ke Eropa luwung ke berburu tadi. Ketika dibunuh Putin memerintahkan
supaya menyelamatkan Syekh Shalih bin Syekh Yusuf. Maka di pasukan khusus ya tanya nyalamatkan nu mimpina penyelamatin penyelamat ya adalah Pak Kah Roman anu mengawal kamari kaula. Masya Allah, ketika kaula nyeritakan tentang pondok pesantren di Indonesia, wabil khusus di Pulau Jawa, wabil khusus di Banten, dia langsung Pak Kah Roman menelepon daripada Presiden Turki Erdogan dan Presiden Rusia Putin, sangat luar biasa. Ulah loba, ulah gandeng, urang bayangnya mau Putin dia dirahasiakan seorang muslim politik. Istrinya adalah seorang muslim dari Uzbekistan. Kaya sehingga anu sangat pahala kulangnya jelaskan sejarah-sejarah anu ayah di Indonesia berbasis di Banten tertarik dan dugaan kejen Putin mengundang kaulah pada saat itu supaya datang untuk ngejelaskan tentang sejarah karena dikembali dan ini karena hilang nah di dunia tinggal ayah di urang maka yuk pertahankan pondok-pondok pesantren kalau pertahankan pondok-pondok pesantren Erdogan kuari ia adalah penanggung jawab pembangunan seluruh masjid-masjid pondok-pondok pesantren jeung ieu makam-makam para wali-wali Allah Subhanahu wa taala anu didukung ku Putin ngomongna tidak akan kembali kemajuan Islam kalau ini makam para wali-wali dibiarkan. Matakan yuk urang hirupkeun deui makam para wali-wali, hirupkeun deui majelis-majelis taklim, hirupkeun deui pondok-pondok pesantren ieu masya Allah alhamdulillahirabbil alamin masih loba kene nu dirahasiakeun nu sangat berharap jeung urang memberi bahasa Sunda ieu moal nyarahno teh ieu karena ieu adalah tentara rahasia anu sangat luar biasa bakal aya kunjungan-kunjungan untuk kembali meneliti ieulah anu disebut perjuangan Islam di dunia bakal laku urang hanya di dunia pesantren salaf tinggal aya di urang kuat. Alhamdulillahirrahmanirrahim seluruh jalur sudah hilang pesantren salaf padahal lahirna pesantren salaf ieu kabeh di ditu di Irak sudah tidak ada pesantren salaf apalagi di Iran. Iran seluruh ulama-ulama anu di luar daripada Syiah dihancurkan. Masya Allah ulang ngalengis ketika nere makam Imam Ghazali nyana alasana hancur oleh gempa. Ketika kaulan ningali makam Imam Muslim sudah rata tidak ada bekas hanya dibilah dulu Imam Muslim dimakamkan ini seluruh tunggul-tunggul panjang mereka beralasan dihancurkan oleh bangsa Mongol. Nisti alalakur nu iya kumpa, nu iya kumongol, nu iya kumacam-macam. Ada alamak punya lana dihancurkan. Masya Allah, maka mudah-mudahan wali pergerakan daripada Pak Roman kejeng Erdogan, kejeng Putin ingin kembali membangun seluruh ulama-ulama di dunia. Kurang waktu mudah-mudahan ingin cita-cita terwujud, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin, insya Allah kurang terjaga, sugan ku Allah di nasibkeun kurang bisa ziarah ke Imam Zainuddin Al-Malebar di wilayah Malebar, India Selatan di perkampungan Fonani di pinggir masjid itulah Imam Zainuddin disemayamkan. Masya Allah, ia bakal akur perjalanan kejeng akhlakul karimahna kejeng guru urang almarhumlah jadi mudah-mudahan urang kabehan kabeteran buka berkah amin ya Allah ya Rabbal alamin dicukupkeun sakieu mudah-mudahan aya manfaatna mudah-mudahan aya barokahna mudah-mudahan urang digawe bagian ku Allah Subhanahu wa taala urang bisa membentengi kalbu urang sehingga kalbu kabentengi melalui mengingat Allah Subhanahu wa taala bi barakati umil Qur'an al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ya Allah, Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana. Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana warzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wa fahman safiyan bi barakati sayyidina al-majid al-mabrurah abba husudin. Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana warzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wa fahman safiyan. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i washolihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafaa billahi 'alima. Shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya' wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.